Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rerencangan patepang deui sareng Teacher Rani dina pangajaran bahasa Sunda. Dinten ayeuna kelas 4 bade diajar bahasa Sunda perkawis wawaohan atawa memperkenalkan diri upami dina bahasa Indonesiana. Tah ayeuna mangga tonton video materi penjelasan ti teacher. Sok tonton ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rerencangan dinten ayeuna urang bakal diajar bahasa Sunda tentang memperkenalkan diri. Catatnya hal-hal anu aya dina video ieu. Siapkeun buku catatanna. Kanggo memperkenalkan diri, urang ngabutuhkeun sabaraha kecap. Anu kahiji nyaeta kecap salam, nyaeta assalamualaikum. Kecap salam nyaeta assalamualaikum. Hal anu pertama diucapkeun nyaeta assalamualaikum kanggo memperkenalkan diri. Kecap anu kadua nyaeta kecap atau kata nepangkeun, artinya perkenalkan. Nepangkeun artinya perkenalkan. Nepangkeun bahasa Sunda dalam bahasa Indonesia artinya perkenalkan. Kecap nu katilu atau kata yang ketiga yang kita butuhkan dalam memperkenalkan diri adalah wasta abdi. Wasta artinya nama, abdi artinya saya. Wasta abdi artinya nama saya. Sekali lagi, wasta abdi artinya nama saya. Contoh kalimatna ya, perhatikeun. Wasta abdi Muhammad Fahmi Adi Nugraha. Nama saya Muhammad Fahmi Nugraha. Selanjutnya adalah kata atau kecap bumi abdi. Bumi artinya rumah, abdi artinya saya. Bumi abdi artinya rumah saya. Contoh kalimatnya nyaeta bumi abdi di Padalarang, rumah saya di Padalarang. Kata yang kelima atau kecap nu kalima nyaeta karesep abdi. Karesep artinya hobi, abdi artinya saya. Contoh, aya nu karesepna nonton TV, aya nu karesepna main game, aya anu karesepna maca buku, jeung aya nu karesepna ngagambar. Nah, contoh kalimatna karesep abdi maca buku, hobi saya baca buku. Ya, yang nu selanjutnya nyaeta cita-cita. Cita-cita artinya sama ya dalam bahasa Indonesia ya. Cita-cita abdi janten titik-titik. Contohnya jadi pilot, tiasa jadi dokter, tiasa jadi polisi. Contoh kalimatna cita-cita abdi janten polisi. Cita-cita saya jadi polisi. Anu terakhir nyaeta salam penutup atau dan terima kasih. Hatur nuhun artinya terima kasih. Kesimpulannya, dalam memperkenalkan diri ada kata sampurasun, nepangkeun, siapa nama, rumah di mana, hobi apa, cita-cita apa, dan ucapan terima kasih serta salam penutup. Demikian video penjelasan teacher. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.